Assalamualaikum Ucu. Iya. Alhamdulillah siang ieu mama kasumpingan ieu wargi-wargi ti Majalengka anu dipimpin ku Kang Agung tuh. Ieu uwa saha namina uwa? Abah Jai. Abah Jai. Aa? Kang Dudung. Kang Dudung. Amami? Mami Kokoy. Mami Kokoy. Aa? Abah Didin. Abah Didin. Ieu teteh Ibu Ating. Ieu teteh ieu teteh. Mimi Ijo. Mimi Ijo ieu. Cek Iro. Cek Iro ieu. Cek Encum. Alhamdulillah. Wargi bungsu Bandung oke BBC di mana bae. Tah, urang teh gaduh wargi di Majalengka nya Ucu alhamdulillah ayeuna bade alhamdulillah. Aya tingali aya pes lauk sagung orok. Aya aya asin belut, aya belut, aya sambal, aya terasi, daun aya daun sampeu Pak. Kamu mama lah Pak, yuk mama. Ayo di kantor lah Ucu, iya Ucu. Alhamdulillah je wajeje. Tepang deui CS. Ka mana bae? Ayo wajeje ka mana bae oge? Biasa nguriling dengan sahuap sangu. La ilaha illallah. Ayo nu budak tulus ka Arab. Geus 2 tahun enak amit teh. Aduh, ari peuting teh. Aduh, ari wajeje. Saumur jang kuring. Atuh sarua inung budak kuring. Pamajikan kuring oge inung budak. Keur ka Pakistan eta. Eh, Pakistan mah jauh teuing. Nyaho teuing hayangna ka Pakistan cenah. Riweuh ngingu budak eta da hiji-hijina kata ge budak kukut eta sarua. Ah ieu anak kami tah geus ageng. Ieu teh. Geus sarua jeung budak kukut uing. Panggelisna neng sami namina saha? Nina. Nina Bobo. Eta karunya ari wengi teh sok. Mama, mama. Ieu teh bantar kieu teh. Atuh sarua jeung si Dede anak abah. Nu mana nu geulisna teh? Nya gerawan-gerawan Dede, ieu ka dieu bari bawa cai. Ieu aya wajeje jeung budakna ka dieu age. Eh, neng geulis, aduh hayang eta abdi teh. Aduh bener. Anak kuring dempon sarua bareng jeung anak wajeje mah nya. Oh, sapantar mah nya teh? Kelas sabaraha? Eta teh. Kelas 7. Kelas 7. Atuh atuh sarua jeung anak abahnya. Aduh la ilaha illallah. Bener syukur alhamdulillah aya kitu mah. Iya Pak, ari di itu inung budak teh gawena naon? Nya ai cek sponsor mah naon teh Dede inung mama teh. Upami teu lepat mah si mah kamari nelpon teh dagang tutup. Dagang tutup. Ah, dumana teh aya tutup di dieu teh. Nyemeureun mawaan teh dieu mah nu jalan. Oh, ekspor. Ekspor, non migas, non migas eta kitu teh. Oh, ekspor betul betul betul. Ekspor non migas. Meureun kitu. Oh. Ai indung budak teh Ai indung budak teh di dituna cenah jadi naon ngaranna supplier orang Kinang di Majalengka teh kirim ka. Alhamdulillah nya bagus eta mah. Bos alit cenah. Ngamajukeun produk Indonesia di luar negeri. Nah, tak kahayang mah aya deui produk kecap Majalengka teh kadidukeun. Budak atuh sugan ka Arab ka ditu ieu. Ulah ieu di sekolah teh pinter. Neng hayang di naon teh neng? Tuh, pramugari. Ai Dede hayang naon Dede? Polisi. Tuh, ini kena polisi lain taneng pramugari. Sami bae. Sami mulia cita-cita eta perlu kita dukung. Pada Dede nya kamudahan moal jadi polisi, pada jadi polisi teh loba biayana. Kan abah jeung nganggur bae kieu. Mamah dagang tutut di Pakistan teh nyarek kamodalan Dede. Insya Allah pasti kamodalan. Da Dede na teh kudu daek dagang di dieu oge sambil sakola teh nya pan aya cilok dagang cilok sugan. Tah, anak abdi mah biasa dibawa ke bundaran Munjur. Nya, sok naon pramugari. Nya, jadi biasa mimiti ngelapan mau kapal, kapal, naik kapal. Naik turun kapal heula tadi dinya teh. Bener. Kreatif. Kapal anu di bundaran naik kadinya. Wah, bener Dede kreatifnya. Ya bakal nanti langsung terima lulus enak-enak teh. Yang ya tapi nya kopina. Asa mun sok dieut teh eut neng edet. Alhamdulillah rauh. Aduh, aduh. Nya geus teh kitu nya anak urang teh. Mangga. Aya keneh. Aya keneh. Jadi kumaha urang teh ieu teh lalakon teh. Teuing abah mah itilah lieur. Mangkaning diperpanjang 17 tahun cenah di ditu teh di Pakistan teh. Aing uing mah budak leutik teu kuat ieu teh. Aduh, ya penting teh kongkorongok bae. Naon teh? Budak leutik teh. Budak teh. Kongko aing teh nya gaduh hayam. Gaduh, hayam nu leutik eta nu kongkorongok. Aduh. Sok diparaban ku saku ieu ku Nina asak. Ieu mah tukang masak, tukang bebersih. Tuh, dedeh biasa masak. Aing teh rajin bisa masak teh mie goreng deui, mie goreng. Aduh, eta mah praktis. Ngaranna ge naon teh? Mie instan. Zaman now ngaranna zaman simple. Zaman old tuh cenah cek. Zaman old. Rajin bisa teh mie instan. Ieu mah. Bios, bios. Ngan ngaranna wae geraknya. Rasa soto. Eta. Eta indung budak kumaha sok ditelepon tara. Ye, kudu hari ku abah mah ditelepon teh tara nyambung ting HP-na pedah rag-rag jadi meureun. Waduh, eta ieu non bahaya bisi di dituna teh. Naon eta? Teuing dede sok dibelen ku dedek mamah. Oh, sok tapi buka da tiwara mama moal euy. Aduh, la ilaha illallah berarti urang duaan budak teh. Aya itu. Urang deui. Eh, pohonna si Abdul ge bener ditinggalkeun. Abdul, ai dewek kali gage ieu. Lain ngilu ka dieu ieu ngobrol di dieu. Tong ih, Abdul. Nyamun teh di goah. Tah, anak kami mah pan di bundaran muncul bae. Naik bae ke kapal. Kapal. Engke sekolah ka mana naik kana teh? Penerbangan Kertajati. Wah, penerbangan Kertajati di ditu teh aya bandara. Majalengka good. Good, eta mah maju. Aduh, geuning aya tamu ieu. Eta mah ucing deui. Ai si Abdul. Abdul, Abdul eta ucing teh geus. Pan ayeuna teh abdi teh pamajikan eueuh nya. Ieu teh ngasuh ucing bae. Aduh, la ilaha illallah. Pamajikan ka Arab pan geus 2 tahun. Terus barengnya. Udah berarti barengnya. Jeung wajeje. Orang di itu sponsorannya. Jeung wajeje. Sok kabali ya, kabali calik tambeh. Eta bisi kahujanan teh hujan teh rada ngericik eta. Sok kada kabali budak, budak sabaraha budak? Budak mah teu boga pan ucing bae. Eh, naon? Eta neangkeun. Eta nu ngora. Siap. Nu nu eta nu nu kitu atau nu kieu? Bundar, bundar. Nu bundar. Aduh, eta mah drem. Iya, aya jandanya. Nya pernah nya di urang dotangnya, dotang dongkap. Lain dotang dongkap ka bumina nya. Nya cetitin. Nya sok cetitin apa lain Abdul cetitin. Eta tukang lotek. Nya eta anu anu deket masjid nya gendut. Gendut sebelum gendut pisan mah. Ye, nya pokona nu penting mah eta teh cenah cek lagu mah bapuk. Wios bapuk yang penting Jack nong. Dahar kerupuk rasana ngeunah. Nah, itu nong-nong gitu ya. Gitu. Ai pokoknya ari-ari inu budak wajah mah peot ngalah ka budak na ieu peot bae kieu. Mah eta di dina garis ieu teh hobina teh kanu alit cenah. Bisa digendong kana teh. Nya sok teh beurateun wajah sebeluk kitu ari ari pamajikan kuring mah rasa gendutna. Regreg. Ai indung muna budak pacapan meuni peot leutik karunya. Ai digawe bisa di Arab. Di ditu teh biasa ai ranggina kan ku tenaga kada hararangginang bae teh. Ampun. Dikerek kitu. Ya biasa. Engke mah dikirim kecap bisa diibu juga nama. Dan teh ieu lain neng ka mamah tara ieu tara ngepel. Jarang, kata mun aya waktuna mamah lagi. Aduh, aing mah meni ampun. Oh, budak teh balageur nya dede bagus. Dagang ranginang di ditu. Wih, eta pesenan Edon. Jadi dikit tuh. Halo, pesen sabaraha? Siap, kirim, siap, kirim. Gitu wae. Peot datang ka ditu. Beke peot bae. Iya, biasa reme di Entep dijual, reme di Entep dijual. Ampun. Eta yeuh kuring mah pernah nya ngadahar geneng teh nya. Keur basa urang ka ditu tuh ka sakap ka Mang Agung kitu ka oh ka Wajalu asana teh ka leuwih seeng. Disuguhan ke ranginang. Enak. nah daginang mah teh. Tah, Kang nya. Eh, Mas nya salah. Kang, eh, saya teh Abah. Abah. Abah, abdi ayeuna uih. Nya. Bade naon? Kuring mah usrip, usaha ripuh. Sok buka embe, buka embe. Ngarit kan. Mangga mangga lanjutkeun, moga berhasil. Heeh. Kadet dong, cukup tetangga di aritnya. Anjeun tetangga na di arit. Eh, aduh eta mah ilmu ti saha? Pagaweanana kitu, Ilmu ti saha? Sagalana gitu. Cukup tetangga lebih enak. Eh. Makanya kasadayana ieu duh. Sing salamat, sing salamat. Ya, mangga. Mangga. Mang Abah salamat, Mang Abah salamat, salamat. Moal bekel udut teh moal. Moal ah, Bos. Tah ayeuna mah kieu nya Dede Abah amanat ka Dede. Sing sabar lain urang bae nu kieu teh tah WJJ ge jeung Neng narariweuh non ditinggalkeun ku mamahna Dede ge ulah ulah Nu sakukulutus ka Abah teh. penting ayeuna mah keluarga urang teh dibina iman. Nya nya pokona mah ulah. Terus naon teh? Alah jadol ngobrol geus lah. Ulah kitu tah geus lah. Ubar. Si Abah mah tega aing dibekok lah. Ah, ampun jadi bau geus lah bubar lah. Eh, aduh, aduh, jadi kalabur ieu ieu mah. Abah we sorangan eueuh nu ngabaturan. Ah, padulin. Eh. Oh, no, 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 no.